Iya, anjing ini malah kayak iyo. Helm, malah kayak sepatu anjing. Anjing sarantai gitu. Nah, mau beceng anjing. Hah? Nah, mau beceng anjing. Mau bedil anjing. Goblok anjing, mewah nanti sana. Bedil anjing, mau senjata. Tuh, si ini ngontrolnya. Anjing gancang, ini tuh sudah terigemuk atau anjing. Teu nah bisa asup ka dieu urang mah. Eta motor hareupeun araya. Vario teh. Iya, ieu anu ieu. Ini ieu anu si Asep teh. Ini si Alma lah. Oh, si Asep bodas tuh. Bodas ieu. Halo. Hoi. Kage beres, Mang. Okay, done.